langkung timbayun urang sadayana muji syukur ka Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah urang sadayana ku Allah dikudratkeun, diiradakeun biasa kempel dina ieu tempat. Kalayan mudah-mudahan kempel na urang sadayana janten wasilah karena kenging rahmat ridho maghfirah sareng surga na Allah Subhanahu wa taala. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Salawat sareng salam mudah-mudahan dilimpah curahkeun ka junjungan alam yakni Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam oge ka keluargina sahabatna tabi'in tabi'atna tuk dugi ka urang sadayana mudah-mudahan urang sadayana termasuk umat-umatna. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Para ibu, para bapak, tokoh masyarakat, hormatun sibiburi kalayan mudah-mudahan dimuliakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Amin. Urang sadayana salaku jalmi anu iman, salaku jalmi anu Islam. Mangka diwajibkeun urang sadayana ngayakinkeun, ngamakrifatkeun, nekatkeun, ngaindiankeun, ngaku ngobrolkeun narima karena bahwa jaga yaumal qiyamah teh aya nu dinamian kumizan haur syafa'ah sirat surga sareng neraka. Ya lamun ceuk ilmu tauhid mah para ibu para bapak sadayana termasuk akidah sam'iyah nyaeta akidah anu kakuping di Allah sareng di Rasulna. Urang ayeuna ngalaksanakeun pengaosan dina wengi ayeuna cing yakin dina manah urang bahwa ieu teh adalah amal anu sae, amal anu luar biasa, amal anu kacida ageungna itikafna di masjid calikna ngupingkeun cing yakin dina mana wal mizanu ieu amal urang teh bakal diimbang ku Allah. Mata mudah-mudahan amal urang ayeuna masing ditimbang ku Allah dugi kakeun timbangan amal nu eta teh ngabeuratkeun kana timbangan amal anu sae. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Iraha ditimbangna amal wa huwa qabla sirat, ditimbangna amal urang teh kesate acan urang melewati cukang siratal mustaqim. Tuzanu bihi a'malul ibad, bahkan ditimbang sakabeh amalna makhluk ku Allah termasuk urang. Wadala alaihi alkitabi ayatin muta'addidatin wassunatin, geus jelas dina Al-Qur'an dipertelakeun, dina hadis dijelaskeun bahwa manusia jaga di poe kiamat kabeh amal-amalna bakal ditimbang ku Allah Subhanahu wa taala. Bade amal anu alit, bade amal anu ageung, bade nu karaos kurang atanapi nu teu karaos kurang, eta amal bakal aya ditimbanganna. Akcing jadi timbangan amal anu sae ketika engke urang di yaumal qiyamah. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Ngan aya di antawisna salah sawios anu moal ditimbang amalna, nyaeta hiji amalna para nabi, eta mah teu kedah ditimbang deui langsung lebet ka surga. Kadua amalna pirang-pirang malaikat, eta ge sami teu kedah ditimbang amalna langsung asup ka surga. Amal anu dilakukeun ku urang keur hirup di alam dunia
bahkan jaga di yaumal kiamah para ibu, para bapak sadayana, eta teh bakal ngabentuk. Upami amal urang sae keur hirup di alam dunia, maka berbentuk bentuk anu kacida saena. Tetapi sawangsulna upami amal urang awon, naudzubillah min dalik, maka bakal berbentuk eta amal tehnya, eta bentuk makhluk anu kacida awonna. Mata benerna sholat urang, benerna puasa urang, eta teh ngaruh kana rupa bentuk amal urang ketika ke yaumul kiamah, eta amal bakal hadir. Wa man khaffas mawazinuhu fa ulaika alladzina khasiru anfusahum. Tetapi dikenjalmi anu hampang timbangan amalna ketika ditimbang jaga di yaumul kiamah, maka eta jalmi termasuk jalmi anu kacida rugina. Naudzubillahi min dzalik. Sabadana ditimbang amal urang jaga di yaumul qiyamah, para ibu, para bapa sadayana, engke aya nu dinamian ku haud. Naon ari haud? Haud teh nya eta suatu talaga. Bahkan ieu talaga teh termasuk talaga na milik Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Anu mana anu bakal nginum kana eta talaga? Iwati jalmi-jalmi anu iman ka Allah, jalmi-jalmi anu cinta ka Rasulullah, jalmi-jalmi anu seueur ngalaksanakeun amal kasayan waktos hirup di alam dunia. Wa fi sahihaini, bahkan dijelaskeun dina hadis Bukhari sareng Muslim, saur Rasul haudi masiratu syahrin, talaga kausarna Kanjeng Nabi teh upami dijarakeun jarakna di lempangan ukuran lempang sabulan. Berarti ageungnya talagana saha teh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bahkan warna bentukna eta haud teh ma'uhu abyadun, rupana talaga kausar teh bodas, bahkan bodasna minal laban, leuwih bodas daripada cai susu. Wariuhu atyabu minal misli, bahkan sengitna eta talaga kausar leuwih sengit daripada minyak misik. Wakiza aktsaru min nujumis samai, cangkirna talaga kautsar eta langkung seueur daripada bilangan bintang anu aya di mana, anu aya di langit. Man syaraba min ulayan ma'u abadan, sajalmi anu minum kana eta talaga kautsar, sakali minum maka eta jalmi ebuah ngarasakeun haus saawasna. Jadi minum talaga kausar mah cukup sakali, moal haus salawasna, bentang sareng cai anu aya di dunia. Laras teu? Bahkan wasoyu analikulin nabi haudon palaisa min khususiyati nabina Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tapi cek sapalina kaol mah aya deui nyebatkeun anu ngagaduhan eta talaga teh lain ngan saukur Kanjeng Nabi. Nabi anu sanes oge ngagaduhan eta talaga, anu bakal teueut kana eta talaga teh nyaeta umat-umat Kanjeng Nabi, atanapi umat para nabi anu sanesna. Wa tsani ba'da sirat kaulani wakila alladzi ba'da sirat, nginumna kana eta talaga kausar aya anu nyebatkeun sadaacan melewati cukan siratal mustaqim. Aya nu nyebatkeun deui saat pos melewati cukan siratal mustaqim. Qobla sirat. Wa inna mal'ud qobla sirat wa huwa jasmun mahsusun. Saatosna sirat, saatosna haud ke bakal aya si sirat. Ari sirat teh nyaeta anu disebutkeun cukang siratal mustaqim. Aya siratal mustaqim jalan anu jejeg bener, aya sirat. Sirat mah nyaeta jalan
menuju ka surga cek sapalih kaol eta sirote 1000 tahun nanjak 1000 tahun datar 1000 tahun mudun cek sapalih kaol ageungna eta sirot rupi-rupi tergantung amal urang. Pikeun orang kafir jeung nu dosa mah leutik leuwih leutik daripada hiji buuk dibagi tu 7 ceuk dina sulam. Seukeutna leuwih seukeut daripada pedang. Tapi pikeun jalmi anu iman mah nya cepet melewati tukang naon teh siratal mustaqim. Eta teh kabeh bakal ngalewat para ibu para bapak sadayana. Cih, kinten-kintena urang geus nyiapkeun naon pikeun melewati tukang siratal mustaqim. Da geuning teterang ayeuna mah hirup di alam dunia teh geuningnya seueur anu ngantunkeun padahal sehat ngantunkeun leres teu ngora keneh ngantunkeun lamun can nyiapkeun amal naon ayeuna anu bakal nyalametkeun ka urang upami teu aya syariat amal urang jeung teu aya anugerah di Allah waniron bahkan aya deui nu disebatkeun neraka. Naraka na Allah teh para ibu para bapak sadayana jumlahna aya 7. Pangluhurna naraka teh nyaeta naraka jahannam. Anu mana eta naraka jahannam ku Allah dicawiskeun pikeun li asatil mukminin. Khusus pitempateun naraka jahannam mah pikeun jalma anu boga iman tapi manehanana tukang ngalakukeun maksiat sebelum diasupkeun ku Allah ka surga eta jalma anu iman tukang doraka bakal diasupkeun heula kana neraka jahannam. Naudzubillahi min dalik. Jadi jika pakaian moal wae dilebetkeun kana lomari upami teu acan dicuci dicuci heula. Jalma ge kitu. Moal wae dilebetkeun ka surga nu gaduh iman mah upami can dibersihan heula dosana disiksa heula dina neraka jahannam. Aya di neraka labo, aya di neraka hutoma, aya di neraka sa'ir, aya di neraka sakor, aya di neraka jahim, aya di neraka hawiyah, dahilul ukhra manusa anu doraka terutama kafir atanapi munafik bakal diasupkeun ku Allah kana neraka. Naudzubillahi min dzalik. Mudah-mudahan urang mah dijauhkeun tina narakana Allah. Matak dina doana na oge ning wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar wa qina adzaban nar. Matak tilu kali ngucapkeun wa qina adzaban nar teh supaya naraka ge sok ngadoa cenah pikeun jalma anu ngadoa ngucapkeun wa qina adzaban nar tilu kali naraka ge ngadoa kieu Gusti eta jalma teh ulah diasupkeun kana naraka. Tak dina robbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar wa qina adzabannar wa qina adzabannar mungkin kana neraka kartos teu para ibu para bapak sadayana aya di jinan nyaeta naon surga ieu mah ari surga mah pikeun saha ibu surga mah pikeun jalmi anu taat jumlahna surga sab'un aya 7 a'laha wa afdoluha pangluhurna surga sareng pangabdolna surga teh al firdaus nyaeta surga firdaus anu mana wa fauquha arsyur rahman anu mana eta surga Firdaus teh wa pauquha sareng ari luhurna surga Firdaus Arsyur Rahman eta luhurna arasna Allah takjirun laha al jannatu anu mana di surga na Allah teh ngocor mangpirang-pirang walungan kunaon dina Al-Qur'an diterangkeun bahwa di surga teh sok aya istilah ngocor na pirang wahangan aya wahangan cai susu aya wahangan cai arak arak teh di surga mah teu haram aya wahangan cai madu aya wahangan cai tawar naon sababna sabab diteliti ku ahli peneliti nepi kakeun manehanana asup Islam ternyata cai teh matak nenangkeun cobian we urang ibu meser akuarium aya kokocoran ngecelak cai tapi di bumi aya balong aya rupen bumi ngecelak cai sok tenang tara kukupingan tenang leres de eta para ibu sadayana salajengna
Saatosna surga Firdaus ayas jannatul ma'wa, ayat jannatul khuldi, ayat jannatul na'im, ayat jannatul adnin, ayat jannatul darussalam, ayat jannatul darul jalal. Ta eta teh nami-nami surga anu wajib diimankeun, diyakinkeun, dimarifatkeun, dikobulkeun ku urang sadayana bahwa surga Allah teh parantos aya. Yakin teu urang bahwa surga teh tos aya? Kedah diyakinkeun para ibu sadayana. Matak anu pang abdolna makhluk mah para ibu sadayana nya diantawisna hiji baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jelas eta mah bahkan kudu diyakinkeun ku urang bahwa Rasul bakal lebet ka surga. Rasul bakal lebet ka surga Firdaus. Eta pang abdolna makhlukot, pang abdolna ambiya, pang abdolna mursalin. Bahkan urang kedah bersyukur bahwa urang gaduh Rasul anu terakhir yaitu baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Terus ranking kedua pang abdolna makhluk anu bakal lebet ka surga teh wahulul azmi, nyaeta ulul azmi. Saha ulul azmi teh? Hiji Kangjeng Rasul, dua Nabi Nuh, tilu Nabi Ibrahim, opat Nabi Musa, lima Nabi Isa. Jumlahna ulul azmi pang utamana ranking kedua sapada Rasul pang utamina makhluk itu adalah ulul azmi. Saatos ulul azmi ranking katilu pang abdolna makhluk teh summar Rasul, teras para Rasul. Nyaeta hiji Nabi Adam, dua Nabi Nuh, tilu Nabi Idris, opat Nabi Hud, lima Nabi Soleh, genap Nabi Ilyas, tujuh Nabi Dulkifli, dalapan Nabi Ilyasa, salapan Nabi Yunus, sepuluh ayeuna Nabi Ayub, sebelas Nabi Ibrahim, dua belas Nabi Ismail, tilu belas Nabi Ishak, opat belas Nabi Yakub, lima belas Nabi Yusuf, genap belas Nabi Lut, 17 Nabi Daud, 18 Nabi Sulaiman, 18 Nabi Syuaib, 20 Nabi Musa, 21 Nabi Harun, 22 Nabi Zakaria, 23 Nabi Yahya, 24 Nabi Isa, 25 baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu adalah pangutamana Rasul. Teras sabadana Rasul ambiya. Mata jumlahna Rasul anu wajib diketahui bilangan hungkul anu wajib diketahui jeung namina mah ya 25 Nabi Rasul. Anu wajib diketahui bilangan hungkul Rasul aya nu nyebatkeun 313, aya nu nyebatkeun 314, aya nu nyebatkeun 315. Jumlah Nabi anu wajib diketahui bilangan hungkul sabaraha? 124 ribu Nabi. Eta anu wajib diketahui naona bilangan hungkul. Eta pang abdolna makhluk. Jadi urang coba, urang ieu tes pang abdolna makhluk teh kahiji saha? Kangjeng Nabi. Kadua, kadua ulul azmi jumlahna aya 5. Katilu para rasul, kaopat para nabi, kalima sahabat Rasul, hiji Abu Bakar Siddiq, dua Sayyidina Umar bin Khattab, tilu Sayyidina Utsman bin Affan, opat Sayyidina Ali bin Abi Thalib. Eta ranking salajengna pangutamana makhluk. Beres sahabat eta anu opat, fabaqiyatul asri, sasesana sahabat anu 10 anu diwajibkeun asup ka surga, anu mubasyir bil jannah, diantawisna Abdurrahman bin Auf, Zubair bin Awam, Talha
Ubaidillah bin Jarrah. Itu adalah anu mubasyir bil jannah Sa'ad bin Abi Waqqas. Itu sahabat anu bakal yakin asup ka surga, aya jaminan Rasul, diinas ku Rasul, yakin cariosa Rasul bener. Urang mah belum tentu aya jamin nan asup ka mana? Ka surga. Leres teh? Mata cing loba eling, cing loba ibadah, urang teh can aya jaminan asup ka mana? Tong boroding pangkat jalma biasa ceuk bari paosana mah pangkat kiai jeung ajengan ge can aya jaminan asup ka mana? Ka surga. Da bua-bua pasakaratul maut. Nah eta teh teu mawa iman. Aya jalma anu teu pernah ibadah tapi sakaratul maut teh mawa iman, ngucapkeun dua kalimat syahadat. Matak teu aya jaminan urang asup ka surga. Matak siapkeun minimal urang kumaha wae jalan carana supaya urang jadi ahli naon? Ahli surga. Beres sahabat anu 10 anu mubasyir bil jannah, babaqiyatul badri anu ngiring waktos perang Badar, eta bakal asup ka surga. Pahlu bai'atul ridwan, tuluy anu ngiring perjanjian bai'atul ridwan, babaqiyatul sahabat salajengna, ranking salajengna pang abdona makhluk teh para sahabat salian tinu 10. Patabiuna patabiu tabiin, tuluy tabiin jeung atba'u tabiin, eta anu bakal lebet ka mana? Ka surga jeung termasuk makhluk anu pangunggulna. Ari urang tiasa teu cenah termasuk makhluk anu pangunggulna. Tiasa teu? Tiasa. Teu aya anu teu tiasa. Ngan syaratna berat kumaha? Takwa ka Gusti Allah. Manusa para ibu para bapa sadayana bisa mulia bahkan leuwih mulia tinimbang malaikat. Lamun eta manusia takwa ka Allah. Sabalikna, manusia bisa hina bahkan leuwih hina tinimbang sato jeung iblis jeung setan, di mana-mana eta manusia maksiat doraka ka Gusti Allah. Matak saleresna, lamun diitung pangbageur-bageurna jelema tah teu aya diiwati manusia. Pangbageur-bageurna makhluk mah iwati manusia iwati jelema, lamun keur bageur. Sawangsulna pang jahat-jahatna jelema eueuh deui iwati pang jahat-jahatna makhluk eueuh deui iwati jelem. Ningali ayeuna kurang perhatoskeun. Misalna aya babi asup ka kebon sam, heuh. Anu didahar ku babi eta naonna? Paling sampeuna. Leres teu? Tapi manusia asup ka kebon batul ka kebon sampeu. Kadang pagerna diruksak di bawah jang sulu. Daun sampeuna jang lalap. Tangkal sampeuna bisi jang sulu atau dipelak. Sampeuna geus puguh. Ngaruksak leres teu. Bisa leuwih jahat manusia daripada sato. Lamun keur jahat. Tapi manusia bisa leuwih mulia daripada malaikat bahkan. Bahkan ku Allah ditempatkeun di tempat anu panuhurna daripada malaikat. Lamun takwa iman ka Allah. Ngajauhan maksiat ka Gusti Allah. Aring ke di surga teh cenah aya saha? Di surga teh ibu bapa aya bidadari, aya bidadara. Ari bidadari makhluk Allah nu geulis. Ari istri kumaha cenah lamun istri jantan ahli surga bakal jadi ratuna bidadari. Jadi salaki bapa pamajikan bapa-bapa engke di akhirat lamun jadi ahli surga mah walaupun di dunia na hideung gitu nya. Irungna besek itunya tuluy ayeuna ceurina congean awakna bau tarason bau GPU lain segi. Tapi lamun takwa ka Allah mah keur hirup di duniana bakal jadi panggeulisna ke surga mah bakal jadi ratu nabi dada geulis nabi dadari teh lamun teh mah curukna di kaduniakeun matahari ge pareum eleh cahaya matahari geulisna saha bidadari. Lamun di ciduhan laut ku bidadari, maka eta cai laut bakal leungit rasa asina jadi tawar. Bahkan bidadari mah lamun nginum ieu misana nginum cai kopi bidadari, nginum tah cai na ngocorna kana beuheun teh katingali bakat ku bod. Bodas na eta saha teh bidadari. Masya Allah. Dan mudahan urang sadayana para bapak nya dipasihan bidadari sabaraha saurangna 40 bidadari
hiji jelema 40 bida bari bidadari di surga mah tara pernah head, teu pernah head, teu pernah men. Beda jeung bidadari di dunia, mencret eta mah nya. Bari lamun ku urang dijima eta bidadari akhirat di surga tetap parawan. Dijima parawan, dijima jadi parawan deui. Beda jeung bidadari di dunia nya. Sakali dijima ge langsung jadi janda eta teh. Masya Allah, agung najeng luar biasa na eta bidadari ciptaan Allah. Sumal aulia, teras di surga teh, bakal dilebatkan ku Allah anu termasuk na abdolul makhlukot teh pirang-pirang wali na Allah. Ari wali naon. Wa huwa al-qa'imu bi uquqillahi ta'ala wa huquqil ibad. Anu disebutkeun wali teh nyata jalmi-jalmi anu ngalaksanakeun hak-hakna Allah sareng hak-hakna makhluk Allah, itu walina Allah. Jadi urusan ibadah ka Allah dilakukeun langsung ka Allah. Urusan melalui makhluk heula eta ge dilaksanakeun. Itu adalah walina Gusti Allah. Tak walina Allah mah para ibu para bapak sadayana mutu qobla ang tamutu geus maot sebelum maot. Dalam arti walaupun hirup di alam dunia keneh anjeuna geus bisa ngarasakeun kumaha rasana maot jeung geus bisa ngarasakeun kumaha nikmatna surga. Tak tong aneh para bapak para ibu sadayana. Wali Allah masuk sana jandohirna kirang mewah tapi hatena tenang. Naon sababna? Sabab kanikmatan batin ku Allah mesti bikin. Kadang kanikmatan surga anak-anak ku Allah mesti bikin. Bikin walina Allah. Takudunya cinta ka wali Allah. Kumaha atuh cenah Pak Ustad. Abdi hayang lebet ka surga tapi rumaos. Abdi teh amal. Ibadah cantiasa khusyuk, sodakoh jariah cantiasa ikhlas. Ya oge angkat ka masjid teh maksakeun bari tunduh teh. Soalnya, ya teh maksakeun. Geuning can bisa benar-benar ikhlas, ari hate mah hayang ka surga. Tapi ibadah can pernah khusyuk jeung ikhlas. Can asa can pernah bener sodakoh jariah asa can pernah gede. Leutik jeung leutik we ngalakukeun amal teh. Kumaha atuh caraana kan ari ka surga hayang ari amal hoream tahajud jarang duha nya kitu deui maca Quran kadang boga hanca kadang teu maca selawat sok kadang mah ayeuna ditinggalkeun jeung tatangga sok pasea jeung dulur kadang teu akur ari cita-cita hayang jadi ahli naon surga kumaha atuh caraana saranana mah cing yakin naon Pak Ustad cing yakin kana syafaat Rasul. Tangan kumaha carana urang meunang syafaat Rasul. Da lamun dibelikeun mah urang hayang meuli surgana Allah ku salat urang moal kabeli moal. Moal. Salat urang nu mana ieu anu bakal meuli surgana Allah? Da geuning pas salat Allahu Akbar. Ingat paculeun, Allahu Akbar, ingat rameteun, Allahu Akbar, ingat dagangan, Allahu Akbar, ingat hutang, Allahu Akbar, ingat ayeuna can bayar sakola, Allahu Akbar, can ayeuna hese usaha di corona mula, PSBB, can aya PPKM, wah, yeun. Ya sagala ingat, eukeur naon teh. Eukeur salat teh leres teu. Allahu Akbar jarum teh di mananya? Allahu Akbar. Oh, jarum teh kan dina galar. Allahu Akbar tadi teh bukan 10.000 di mananya? Allahu Akbar kan dibikeun 8.000. Allahu Akbar 1.000 di ka mananya? Allahu Akbar. Oh, 1.000 deui kan disimpan dina lomari. Assalamualaikum. Geus salat teh beres salat teh beres ngalamun. Cih, pantes teu meuli surgana Allah dina posisi salat urang kitu. Kintan kena teu pantes. Atanapi urang sodako teu ikhlas komo bari leutik pantes teu meuli surgana Allah teu pantes matak teangan surgana Allah mah para ibu para bapak sadayana ku neangan syafaat wa ya anwaun al awwalu syafa'atuhu sallallahu alaihi wasallam fi fasil qada
liirohatil khalqi min tulil wukuf wa masyaqqati wa muhtasatun bi sallallahu alaihi wasallam. Hiji, mudah-mudahan urang sadayana meunang syafaat Rasul. Anu mana syafaat Rasul teh nomor kahiji nyaeta fi fasil qada liirohatil khalqi, ketika makhluk ke di mahsyar. Urang kabeh makhluk bakal dibangkitkeun, para ibu para bapak sadayana. Ketika urang dibangkitkeun nanti di yaumul qiyamah, aya nu rasa haus, aya nu rasa lapar, aya nu rasa panas, bahkan panon poe 7 deukeut ka manehanna. Tapi lamun geus aya syafaat Rasul, bakal leungit rasa haus, bakal leungit rasa lapar, bakal leungit rasa panas. Bahkan aya nu nyebat kieu ketika bingung makhluk di yaumul qiyamah. Gusti kintan-kintan abdi pun dia di mahsyar, macicing di mahsyar, ka neraka keun we. Padahal di neraka leuwih naon? Leuwih panas. Hartos teu? Matak teangan syafaat Rasul. Kadua, anu kudu diteangan kurang syafaat teh nyaeta asani syafaatu tidkholi kaumin bi ghairi isabi. Sabada Rasul misahkeun syafaat fasil qada. Engke di mahsyar teh sakabeh makhluk teh mimiti umat baginda Nabi, dibekakeun kaluhur umat baginda Nabi Adam, dikumpulkeun sakabeh makhluk. Sabada syafaat ka hiji Rasul nyaeta syafaatul udma, nu kafir kabelah kenca, nu muslim kabelah katuhu, dipisahkeun syafaat. Aya syafaat nomor kadua nyaeta syafaatna Rasul keneh. Anu mana syafaat Rasul eta? Nyaeta ngasupkeuna Rasul ka jalma-jalma anu pantas disyafaatan ku Rasul ka surgana Allah bi ghairi hisabin, bahkan dilebetkeuna ku Rasul ka surgana Allah tanpa dihisab. Urang kabita teu cinten-cintena, tapi urang cinta teu ka Rasulna ayeuna. Kedah cinta urangna ka Rasul, lamun hayong disyafaatan ku saha? Ku Rasul. Asalisu, bahkan aya syafaat nomor katilu, asyafaatu piman istahaqqa duhulunar alaihi laha. Aya syafaat nomor katilu, ya jalmi teh kuduna ahli neraka, bahkan kudu diasupkeun kana neraka na Allah, kulantaran aya syafaat terjadi diasupkeun kana neraka na Allah, dijadikeun diasupkeun kana surgana Gusti Allah. Ar-rabi'u nomor kaopat asyafaatu biikhroji kaumin minan nari, bahkan aya syafaat anu nomor kaopat nyaeta manusa geus diasupkeun kana neraka, geus disiksa dina neraka, tapi manehanna ku Allah dipasihan syafaat melalui para nabi, melalui para malaikat, atanapi wasolihul mu'minin, atanapi melalui jalmi-jalmi anu soleh di jalmi anu mukmin. Jadi anu nyafaatan ka urang teh lain ngan saukur Rasul, lain ngan saukur para nabi, lain ngan saukur para malaikat, jalmi anu soleh, jalmi mukmin oge bakal nyafaatan ka urang. Contoh, urang keur hirup di alam dunia teh boga guru, gaduh guru. Atanapi urang keur hirup di alam dunia teh deket jeung kiai ajengan jeung wali, atanapi sok daek jarah ka kiai ajengan jeung makom wali. Kulantaran guru urang, wali urang, kiai urang, orang-orang anu soleh keur hirup di alam dunia na deket jeung urang, ketika urang diasupkeun kana neraka na Allah, bakal disalamatkeun. Mana anu baheula pernah jarah ka kuring, anu pernah ngadoakeun kuring, mana anu baheula pernah babarengan jeung kuring, atanapi lamun teh mah jalmi eta teh beunghar keur hidup dalam dunyana, pernah mere jang pasantren, jang masjid, jang kobong, jeung sajabana, mana eta jalma anu nyieun kahadean keur hidup dalam dunyana ku kuring rek disyafaatan dina waktu ayeuna. Matak para bapa sadayana, lamun urang rumasa can bisa amal alus, cing deket jalmi-jalmi anu geus boga amal alus. Beh dieu nama meureun secara doyeunna mah kiai nya para ulama, cing deket ulah dijauhan. Nu aya kan loba jalma ayeuna mah kiai ulama teh karakadi hinakeun,
dijauhan, bahkan naudzubillah dihina para kiai, para ulama komo, para habaib mah. Urang ongko hayang syafaat rasul, tapi keturunannya rasulnya eta para habaib dihinakeun. Naudzubillah ini dalik matak cintai urang para kiai, para ulama komo ka para habaib, lamun urang hayang syafaat ajeuna jaga di yaumul kiamah. Nomor salajengna para ibu para bapak sadayana, nomor ka 5 aya syafaat fi ziyadati darajat. Ieu mah ieu jalma teh geus ahli surga. Kulantaran menang syafaat di surga nanti ditingkatkeun deui. Geus beunghar di hiji surga ditingkatkeun deui jadi leuwih beunghar, leuwih nikmat, leuwih hebat. Itu syafaat teh. Nomor ka 6na aya syafaat tahfiful adab, dientengkeun siksana aya. Seperti saha sapertoskeun pihaki Abi Thalib, sapertoskeun hakna Abi Thalib, itu dientengkeun dina waktu naona siksana. Itu nya amu Abu Thalib li ammi tanfa'u syafaati paya ajlu fi sahin min auqat. Jadi aya ahli neraka tapi dientengkeun naona siksaanana. Eta teh barokah syafaatna baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tah panginten cara urang supaya meunang rahmat, cara urang supaya meunang syafaat, maka urang sadayana cing deket jeung jami-jami anu ngagaduhan syafaat. Saha ceuk tadi teh anu ngagaduhan syafaat? Rasul, para nabi, para wali, para kiai, insyaallah aranjeunna bakal nyafaatan di yaumul kiamah. Atak sok aya istilah ceuk urang mah nyaeta sok sanaos wali tos ngantunkeun disunahkeun nyaeta ngalakukeun ziarah ka makom para wa sesuganan we atuh urang teh katulungan ku para wali da rumasa geuning urang teh amal can bisa leres teh. Tak para ibu para bapak sadayana, harapan urang ka Allah mah teangan ku urang karunia fadilah atanapi anugerah ti Allah, teangan rahmat Allah. Mata ku urang ibadah urang timimiti urang ibadah nepikakeun waktu ayeuna, maka tekankeun, kenalkeun ku lisan urang, ucapkeun ku lisan urang, tekankeun ku hate urang, Gusti abdi ngalaksanakeun amal timimiti balik ngalakukeun, timimiti ngalakukeun salat diucapkeun ayeuna, Gusti abdi ikhlas karena Gusti, abdi ngalaksanakeun salat karena Gusti, abdi ngaluarkeun zakat sedekah karena Gusti, abdi silaturahim karena Gusti, abdi ngiring pengaosan ka ditu ka dieu karena Gusti, abdi masrahkeun sagala urusan ka Gusti, pasrahkeun ka Allah supaya amal urang meunang rahmat jeung ridona Allah jeung supaya urang meunang syafaat. Amin. Sabab lamun urang ngalakukeun amal masih keneh aya niat lian ti karena Allah, maka eta teh jauh tina meunangna syafaat. Sabab urang niat amal can ikhlas teh. Hartos teh. Ari amal mah sakali dua kali mah riya teu nanaon. Ngan kadituna usahakeun ikhlas supaya urang meunang anugerah ti Allah. Sakitu panginten para ibu para bapa sadayana anu tiasa dibagikeun ku simkuring. Mudah-mudahan aya manfaatna. Mudah-mudahan urang sadayana dikaruatkeun iman sareng Islam, dijambarkeun milik rezekina, disehatkeun dohir batinna, dihapunten dosana. Maotna nyadak iman jeung Islam, anu ngantunkeun cing ditempatkeun dina rahmatna Allah, nu teu damang cing disehatkeun, anu ngagaduhan kasab nu dagang, nu tani, nu buburu, nu gaduh kasab naon wae, mudah-mudahan ku Allah masing dibarokahkeun. Amin ya Allah ya Rabbal alamin. Wabillahi taufiq wal hidayah, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.